ya. Tuh tingali pare geus sareuneu. Hui teu geus harejo. Kamari pan urang teh karek ngajual jagung. Eh mak. Abah penting mengimpi. Ngimpi sarejeung Kunti. Da eta mah pasuda, mending nyari awak. Hah, rai abah sarua mah ge. Kuting tadi mah mending ngimpi goreng pisan. Mamanya ngimpi teh asa dikekepan ku genderuwo. Paingan atuh, otongnya pas peting ngimpi ningali Kunti jeung genderuwo patangkep-tangkep. Karunya kita Pak Guru kau tong di sekolah kita diajar di imah kita ngerjakan tugas iraha santainya. Eh otong geus balik deui geuningan. Nyentas atuh mah pan dasana ge otong mah jam sakieu. Heeh nya tong. Eh mah otong teh curhat. Curhat naon tong? Tadi babaturan otong curik. Curik kunaon? Langit duit 200 ribu. Hah? Terus kumaha tuh? Datang teh, ketega dibere 50 ribu. Datang, kebeneran tadi isuk nangih 200 ribu. Datang, itu sama duit budak itu, atuh. Mah keur ngalun sampe yang naon yang nyen wayangan tong ari mana puasa henteu nyasa jag-jag kitu. Eh mak kitu tong teh papangihin jelema ojojolan pakan punuk alas ya bobo mana dihipnotis otong. Heeh mak geus ya terus kumaha inget-inget teh aya di warung nasi bari jeung subuh. Kopina, mana nih resep ih hujan-hujannya kadieu weh. Pengboro hujan neng, lautan api oge akan ku sembrangi demi cinta akan kan neng. Ah, terpercaya neng mah. Nah, terpercaya ku naon. Ama tongboro menyeberangi lautan api, cikopi panas ya tali tiupan kene. Panginjang si Abah di mana? Di masjid, tong. Halus itu di masjid mah, pasti kertarawehnya. Lain, otong, lain gitu. Nah, kumaha gitu? Ya, nya hari tadi si Abah tuh kemaring sendal di toreangan. Ku tetangga teh. Ya, enggeus ku emak di ampihan. Naik 25 juta sebulan. Kumaha? Lamun mama 20 juta, tah papa 5 jutana jang simpanan. Oh,
Alhamdulillah atuh Pak, Papa gak disimpenan mah. Pak, ke usum kiemannya. Papa telan gak disimpenan? Nya mah, panku mama gini izinan. Biasa mama ninggal simpenan Papa, atau sabaraha. Kayak tuh antusan hilangnya mahnya, urang canda gelak. Tah, mah, iya, simpanan papa teh dua. Mah, ada berita baik. Keur usum lockdown kieu teh pemerintah memberikan kebijakan listrik gratis. Ada sembako gratis oge tuh, Pak. Angger mah sembako mah kudu meuli. Atuh duit di mana? Pir aku jelema kelaparan kudu strum. Karetip anteng ijep kamari peting layanan bintang rapat lebana kersaruan. Suara emak masih keneh ngegelenyuk. Atubah, abah masih ngerti atubah. Ari nyanyi teh emak suara hijina. Terus saya abah? Suara domba. Geningnya diterapkan lockdown TPSBB teh ya hikmahna nya. Urang bisa leuwih harmonis, bisa leuwih deket, bisa leuwih kreatif. Hayang si Otong keur ngabeureut nya. Heuh bah atuh sakali-kali mah teh hayang atuh dirayu ku Abah. Alah, gampang eta mah. Cikrenya emak bapak kamu tukang lemnya. Maksud mak kok tahu apa? Mak, iya, karena telah merekatkan cinta kita berdua. Si Abah. Tah, enak mah. Jadi, mak, bapak mak tukang bangunannya. Abah kok tahu? Karena bapak emak telah mempondasi cinta kita berdua. Ini abah mau dibisakan. Abah teh ya atuh. Cik ah, ayo nama. Maen ke abah. Gampang, mangke bisa atuh bah. Sok atuh. Abah, bapak abah tukang ngelakesik di walungannya. Kok tau? Pak, eta tadi geningan aya berita. Berita naon, Mak? Cenah bapak abah kabawa palit ku Cah Dengdeng. Bapak.